Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya patepang deui dina acara wayang golek sareng baraya SGP atanapi cenana baraya SGP. Bahwa disedana masih dina carios cepot jadi raja anu disanggakeun ku kidalang almarhum Abah Asep Sunandar Sunaria. Wayang golek ieu rombongan ti Giri Harja tilu. Ayeuna paratos lebet bagian kedua. Tah kukituna supados teu nyangkong teh kana waktos sumangga ulang dangukeun ieu bagian kedua cepot jadi raja. Wilujeng ngadangukeun. Kalah pinuh dina telinga teh. Da juragan Arjuna mah keur budak keur ngoronang keneh sakala teh dihuapkeun. Eta nyaon kana ti kotok teh. Colek di dahar. Ngini. Astra jingat dawalaku melayang di keganawian. Ieu ge. Tuna lampah eta kacarios. Raden Gatotkaca bari naliti kaayaan nagara lumampah. Sejak ka Madukara bade nyakseni ku ayana hajatan. Upacara adat opat sasihan garwa Arjuna nuju ka Kanular. Dina ngamah Jomantara lajeng ngampah lemah. Ngepek sotir merak ngibing sosotiran. Watak wanto satria pinilih tanding lumampah. Lir macan tinangan. Tinak gendingane pun solontongan.
darah tapi darah yang lah yang disebat pahlawan pembela Nusa, pahlawan pembela Nusa. Bibi Subadra, mudah-mudahan baik bayi anu aya dina wewengkon mulus rahayu gembleng katut salamet opasasi nuju ka kandungan bibi layan kaula sumeluk ka sejumlah warga negara marta anu ngabogaan rasa tanggung jawab salaku warga negara utamana dina widang keamanan bantu kaula saya hideung saparanca tembang lewana bae lelewana bae burung hirang
Ujang Juli Micinta Sulaya Tiba nyangka pas ini di Kusmitna kembang Tanjung Tiambung matak kadukung salah sangka mandek satengah keluarga Bima Putra kang lumampah mandek satengah aking marga ingkang ngalaga ya ingkang ngalaga Raden Gatot Kaca Bima Putra Yo Arim Bisuta Putra Pringgandani sejanyaosan kana pangangkir Arjuna wirih bade salametan opat sasih nagarwa nanyata Dewi Subatra maksad lumampah ka Madukara nanging naliti heula kaayaan ieu nagara bilih aya bancang pakeu Seja lumampah di kawang-awang nanging satringe pun lumampah datang ke Ganawiyati Raden Gatot Kaca ngelirik busana apa busana Gatot busana Gatot Kaca jamang mas murut susun tiga sumping mas rineka iya inggih hulur-hulur nganggem dras mara aja jamang susun tiga iya inggih gelung cupisnya prahasta kuncal kancana iya inggih alas-alasan kancing Garuda Murti iya inggih mawe raksukan Kreanta Kusuma penguasane horanana beraja ingkang tumawa si mawe sinjang wasununa suasane wanci tengah cat boten cat ketingga wonten hujan datang kehujanan wonten panas datang kepanasan si mawe tarumpah ceramah penguasane pun bisa mabur tanpa larang angcut taliwana penguasane pun wonga cincin kayu bedakan melesat lahu datang ke gana mancat kadiah melong tuminak datang asal
suci Kembar sur nu tinggal takuda jak suci Kembar sangar pingat demin siang ya sangar pingat demin siang anget kalanung watek wantos Raden Gatot Kaca satria pinilit tanding dudu satria samanea sampun tutas dening katimulan kagagahan kasaktian lan kamandragunan kagungan kakasih Raden Surya Pringga watekna sanajan kahalangan kumega jangkrik dina gawir katingali kalayan kagungan Aji Sabta Pangrungu watekna sanajan jangkrik dina liang kadangu kawang-awang Raden Gatot Kaca barang ningali kasewiji madhab aya anu kakalayangan duaan atuh Raden Gatot Kaca lajeng nyerorot ti keganda ieu lamun teu katewa moal teu pejes sia tulung ya hari aing geus salamet ye alah Woi salamet Ngus dulu kulan siling hidup paeh kuring hari aka sami bae udah hei sate teh udah alah Gusti Bapak Komandan Gusti tobat teuing anu Bapak Panglima geuning nuhun sembah kapihatur ditarima nu bagi kejadian naon duh nuhun agan dasar kudu panjang irungnya panjang umur gitu goblok alhamdulillah barang gapru kok yakin itu dunungan kan cuma kapihatur nuhun pun nuhun alhamdulillah dasar kudu panjang umur panjang urang jelema mah tuh da kumaha irung kumaha tiap-tiap panjang irungna panjang umurna ge panjang karena dari keseruan yang panjang umur mah mari kejadian naon mari jeung deh ka mana ti mana agan abdi teh mios teh kitu maritis tadi subuh ngabantun biasa we hasil palawija ulan roai kacang panjang surawung terong bonteng kapan bade salametan di puseur dayeuh Madukara ya kitu kitu nah atuh aya di jalan jeung samana ini mios teh abdi teh pun bapak abdi
pun lancek tiluan si garing kemana? Biasa ya ke pasar tanyakeun eta si garingan ke pasar we gitu kulan di tengah perjalanan Nabi tengah reureun sape Roy nah atuh di jalan teh kulan aya jalmi jangkung gede aya jelema orang asing badan sakitu ta jangkungna ari kagigir sakitu ai katukang we sakitu ini ngebelowak ke liang irung curug mun itu dewasa sia kelakuan teh bener bot sami bae laporan abi kitu pasti mau teu kitu sayur ditumaritis nuhun naon bae sosin sakumaha 2 beungkeut da juragan Arjuna kasenengna teh kana duren kabantun 2 ayeuna teh mung kantun cangkangna wungkul nah da lapar di jalan abi kitu kulan suramung we kitu kulan urang mana eta jelema duka mung maksadna parantos ka judi haram teh sia naon judi kitu ka judi geus kanyahoan geus ka sawang maksudna naon bade ngiwat Gusti Subadra garwa pangaulaan saha teh eta jelema jangan beta gelap kumaha ge mata aing mung laporan ge kitu tah paur aneh da tidak euy naon akang di bapa ka anak teh nurun simaan aing ngomong teh diuk sia diuk aing peuring ngeleper cabok sia peuring ka bulu punuk teh tapi eta ngadengekeun juragan Arjuna aing ngambek teh muni andalemi cepot montong loba teuing neureuy sia teh cepot meuni taun sia teh eta we baheula keur budak dibawa tunggu pare teh ngebahayam juragan Bima mapan ngebahayam teh cang hayam teh nepi ka 3 kilometer gitu nya matak nurun ka putrana juragan Gatot Subroto punten cabok sia tuh nya juragan Arjuna mah da ngebahayam teh hayam keur nyorok cok teh ngagiribig ieu hayam hayam teh lain lumpat kana cileungeur ruak lieu